Urang engke bakal ziarah ka Kanjeng Rasul. Bagaimana hukumnya? Hukumna sunnah muakkad, ba. Sunnah pisan. Kacida sunatna. Atuh lamun bahasa urang mah. Kudu lah kitulah. Kudu. Nah hate wajib. Kenapa enggak diwajibkan? Karena bagi orang Madinah enak deket. Ari bagi orang Indonesia anu teu boga ongkos kumaha meureun, makana hukumna sunnah muakkad kudu we pokona. Kasaha likuli ahadin ka urang. Wa tataakkadu lil hujjaji wal umari aktaro. Masya Allah. Leuwih kudu bahasana oge. Leuwih kudu keur ka jalmi anu ngalaksanakeun hajian, keur ka jalmi anu ngalaksanakeun umroh. Jadi kudu urang ka ditu teh. Kudu we. Heudan ajan teh dikudu-kudu urang ge hayang ka ditu teh bener teh. Da hayang disyafaatan ku Rasulullah. Da jalmi ngandalkeun ladang ibadah mah can pugu ka surga apa. Naon coba sok ibadah urang? Salat. Emang salatna geus bener khusyuk? Pernah teu ngasaan salat cara Sayyidina Ali? Sayyidina Ali kajamparing sampeana dicabut sampeana ku Abu Bakar, aduh Allah, dicabut ku Sayyidina Umar, aduh Allah, nyeri teu kuat. Rasul nyarios coba Ali salat. Sayyidina Ali na tepan dicabut teu karasaeun, saking ku khusyuna salat teu nyeri nyabut busur panah dina sampeana. Pernah urang salat kitu? Deuh, reungit kana pipi ge dikepret heula. Bener teu? Leres teu? Aduh, cangkeng atel ge digaro heula kieu. Nah, ladang eta nu rek dipake ka surga, pantes teu ladang eta diasupkeun ka surga? Teu pantes, Pak. Ladang sedekah, naha bener geus ikhlas sedekahna cara Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ditangtang hartana kabeh dipasikeun, Pak. Teu sieun miskin karena Allah, seep hartana dipake jalan Allah. Nah bener sedekahna geus cara Siti Khadijah anu tadina beunghar seep hartana dipake jalan ibadah ka Allah. Nah pernah urang sedekah bebeakan nepi ka imah dijual, mobil dijual, motor dijual, sawah dijual, sedekah jangan majukeun agama. Nah pernah kitu? Henteu pantes teu urang asup ka surga ku ladang urang sedekah anu model kitu. Candina hate sok aya hayang kapuji. Sok hayang ria dina hate. Nah pantes ladang sedekah urang anu dipinuhan ku sifat ria nganterkeun urang ka surga. Sieunna teu pantes, Pak. Ya Allah. Naon deui salian ti urang berharap hayang meunangkeun syafaat ti Kanjeng Nabi. Moal sia-sia, Pak. Bakal nikmat karasana. Ongkos nu ku urang dikaluarkeun pikeun ziarah ka makbarah Rasulullah, da urang teh hayang shalawat hareupeun Kanjeng Rasul, hayang diaku umat Kanjeng Rasul sanajan umat panghilirna atuh urang mah keunae, nu penting mah disyafaatan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.